Bismillahirrahmanirrahim. Sim kuring kawagan kupun adi ku Ance sareng ku Aindra saparantosna putrana distupitan sababaraha sasih kapengker sabaraha taun kapengker ayeuna kantun salamatanana saurna hoyong disawer ku sim kuring namung hapunten babili sumbanghangna silung hadirina nyunkeun si hapuntenna ieu eteng tangkaul kapulowargi sadayana mangga urang dingawitan. Bismillah abdi ngawitan muji syukur kanu agung asep atos salamatan salamet ayeuna atos laksana nyumponan kana janjina kasep janjina atos laksana isa mengabogan ciri-cirina terpahili omat ulah bade lali parentah anu ti Gusti mere tuduh jalan dina alam pawenangan kasep ulah osok kajongjonan teangan esi dunyana lamun asep tosawawa ulah sok sakabakaba nyumponan ngaguru ka Allah indung anu ngaping dijaga berang jeung peuting kasep bapak mereh pepeli pepeling bapak regepkeun pemaula dibaekeun diajar kudu sing lekeun sangkan anu sangkan biarti para wargi sadayana disuhunkeun video anak kasih putrana hoyong sampurna amin ya robbal alamin mugi Gusti kapanggung sekali mangga bur mung sakitu upacara nyawer ditutup wabil taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun Pak.